wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah mitra kaum dangu sadayana orang masih kena tiasa patepang dangu di tiasa serangan di serang wa cara sun bakekok di dinten ayana orang neras hanca dongeng di channel sisma bakekok. Alhamdulillah dina dinten ayana orang neras hanca nukatuna dina dinten kamari jejerna si jabang kalang karya cara sun bakekok di dinten ayana teh bagian anuka. Eee. Uh, 20 opatna Mudah-mudahan kau ini juga cerdongeng teh singa jantan kan pang libur kalau bu beramana hiburan kau mitra mitra sadayana di mana wayaya ayana disuklah kena disikluk kena sami mika cinta tur mika resep seni budaya Sunda datang datang nggak balik seni orang seni tradisional Sunda mitra hapun tan anu kasuhun kanu parantas kara romen nyak kamarit eh perkawi sok Sarang di nanga upload nanti tepat. Margi pribados teh memang. Hmm. Ah, uh, raos kumaha nya? oge si nama. sejak nang upload teh di dua channel teh opat judul, sa jam sa jam. Tentang tosna uh, opat jam teh tanpa buku, tanpa teks. Anu oge punya Hoyong pribados teh istilah nama ngaghibul kepala warga Sadayana kajjinkuma acara na oge nyempet nympet ken diri gitunya nyempet nyepet kinwe gitu ya kadang-kadang pribados ya nuju kuli oge so kadang-kadang nyelang hila hapun anu kas suhun pemi aya kosakata anu hiap kosakata anuah. tok pabaliut nami na kira gitu. <muluh> maklum opat judul ngadamel dongeng teh tanpa kateks teks tanpa buku diwang-wang di rekam sambil uh, nyiptakan letang tosna so kadang-kadang bleng puyeng gitu aduh kada kumayuh kada kumayuh gitu nya tadi pelook so kadang-kadang emutan teh somut karenaes peta ya teknya kadang-kadang emmut kan bedu imut karena si nusanes nueses gitutan Wah ny pun pisannya <laughs> mudah-mudahan sedayana karos gitunya gitunya atau padanya kalau penting karena waktu semangat kurang dilaningkan way

Pala mitra kaum mendanggu Raja Surawaku Tinagaratinageri peringdaka At pitinagara perdaka na negarajin nggakasapercaya lemon etak monyet Jambaya teh di Supat Kuja Bangkalang Bujaksa tepaku panjang bu Raja Suawakungedonangtang pikentarung kajja Bangkalang tapi monyet anu aneh monyet ada bisa ngomong sang saya di negara siluman tuh bisa ngomong tuh di negara manungssa tapi di negara siluman lancang karenaeta monyet eh. ngomong monyet ada maju ngajeleng keharirib turangtung mata aneh sih sebenarnya nama haririta kok ngomong Kararaja semuawaku hahahaha <tuh> ja Sumawak Anj tangtu Pak guys pernah ngadenge ngaran Kaula ngaran negara camaya pernah ngadengetarana Gusti Prabu Agung Jambaya Anumkti percaya Anj Kaula sebenarnyarnaku Prabu Agung Jambaya hehehe <laughs> kau percaya bisa dibuktikan umat cerah ngebuktikan anjing Kaula supaya percaya nah anjing bisa ngajak ngelek jadi Prabu Agung Jambaya Hai kaulah kayaan kerti supata kaulah ke bisa ngajak ngerek turkaulah oge kudu muka kunci supatana sih nga nggak buktikan ke anj eh Raja Sumawak aal kabeh turunan anjr eh anj Faih aluba alubi anj senopati tanaran eh. nah anjnya Ka Ka pasti apal senopati tanaran OgeK anj aluba-alubi he <tik> di mana anjun bisa apal ngeran kaula itu perlu nyaho oh. dengan anu jelas kaula buka papatih anu sakti manraguna jauh namun dibanding kenceng raja anjun raja sumawak saha papatih anjun papatih kaula Patih amoksa ih eh. kakang amoksa kaula wau lamun anjun Wauh wow, ceng padi amoksa kunawan an wauh wow, kakaula anuang supata kalakakalauan <tuk> <tuk> kalaka, kalaka. radureyom yoy

boga panruh boga ucapan boga Hai boga naon bukan naonnya in Bapak wingmahnya boga terus wingma. ya uh oh, buktinak kasih nah, tanaran Bapak na mana coba so tanya pun

eh cuma waku mana apa lain kasih badra ya ini mana si alba lobi aing mah ngomong naon anjin teh si budak satepak bau jaringau. Suma badra mana apa ih eh, nah makin jeng ngomong-ngomong lancik kaula aing apal kalancik mana ayu na ayah mana sih ya

Calina, kalinya ajar bau bau ka kurang ajar siap cabang Kalang budak detikbauat tepat Oke jaringng ngomong kurang ajar jika nama kalau cabang An ngadukun monyet dispatch raja kaula luwih H monyetku kaula dipasak juga naging monyet iso putut panjangkawawas gitu man tanaran ngomong gitu way anak manehak jadi monyet barang beres gitu senopati tanaran harita les cirim senopati tanaran kecerrok kerok jadi monet anwarna bodas haritatro acrog hari atuh Rajamaku Patih aluba alubi kabeh begoong Oge para mantri jeng para tentaran didnyakabmund ke tukangpan dis aku monyetya senopati tanaran anu can sadar dirina hariitais jadi monyet

Ayah ngajaran tarung lah ayuna anjing jadi monyet, monyet bodas. <tipasi> <tipasi> Aduh, <benernya> monyet medut. Senopati <tipasi> tanaran terjadi <tipasi> monyet. Surawaku, na anjin tesada anjin ges pun raja prabu agung jambaya anjin masih can percaya lamun kaura raja agung jambaya syah syah benar iya makhluk dia hei monyet cager kendai etan kula senopati tanaran unaan maki jeng di jadikan monyet sabab senopati stanarat dengan hargaan kakaula kena-kena kaula aina bina kayaan jadi monyet uh, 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 uh. mual bisa ngomong anjing salah wasna anjing bakal jadi monyet kajabak lamun dicagerkan kurra dan jabang kalah orang ajar senopati tanaran aina jadi monyet eh monyet jambaya sahak sah, sebenarnya anjir eh nanti apan kau lagi ngomong sama barakali tekerlu dibalikan deh lamun anjing memang sekalian hayang sekalian jadi monyet ngajaran jadi monyet kaula bisa anjen supata jadi monyet ku kaula oke anjen patih aluba alubi eh dah maki jengkai segala rupa gitu eh monyet warna nak anu aneh Dah siapa calutak calutak ting ulah pokat sombong siapa tih aluba alubi nah ku aing hayang dijadikan ucing Sepat rane pun, anjir, bakat jadi kucing. Anu belang, saya Sepada hari itu, Patih Aluba Alubi anu gus jadi ucing sepasang. Kucing bikang, jeng ucing jaluk, meninggal, redek yang negara lucu nakaranan. Isa langsung pak Ngeong beri lengan mentak lucu nak keranan, para katak atau harita. Jabang bangkalang barakatak? Eh, nah, itu dua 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 patih alubi alubi. Aduh aduh, kunaon pet jadi ucing? Aduh. Jambaya. Na bener anjeun Prabu Agung Jambaya. Kaula geus kudu tembalan deui. Geus kudu embung tembalan deui. Sabab anjeun memang teu percaya ka kaula. Lamun arek tarung hayo, tarung jeung kaula. Hayang nyao? Cikan, hayang nyao. Kakuatan tur raja raja Sumawaku. di negeri Dakat ayanya ningali aing tangtungan monyet tapi aing la mampu nglawan siap Raja Suawakuing bakar Prabu Agung Cambaya jadung mundur haram cepaking el usia Raja Suwakku sombong Aduh, ampun kakak. Ampun tobat kaulah kakang kaulah percaya. Lamun anjun ayeuna salira Prabu Agung Jambaya kaulah percantan. Jabang kala. Kunaan make jeung hujug jebleh eta Ampun jabang kala. Kaulah dinat detik kaulah taluk sabab kaulah rumasa. punya kanyaan segala rupa anakharula ngalakanakenrung patu tunggala uka tebakge kaula ngarasat aluh Anj Prabu Salira Prabu Agung Jambaya kaulanyangken semmaapa ngaka Gusti Agung Hai Raja Sumawakku anj yakin Hai Kaula Prabu Agung Jambaya Ka percanten tuh Kaula yakin salirira Prabu Agung Jambaya daun bisa anjing nggak yakin kan Kaula Prabu Agung Jambaya su salir supatsalira anu memang tosskatingali punya Faih Kaula aluba alubi senopatiara ha Radenma ke kumauna karunnya menemppokkan akhirnya nama man monyet mané, ucing lucu Aduh, mané, di kanangan aing... <tapi> <tapi> ehpati <senopati> tanaran <tapi> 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 tue, yinye, monyet ya

Puntenpang Cagir kendewe Sabihara biharipatiihuba alubi jeng senopati Tanaran Kaula ampun Kaula mual kanggu di kasali Raden Caangkala OGal Prabu Agung Jambaya Kaula percantan Salira Prabu Agung Jambaya Hai Umma langgung Raden ha nama jalandu guys minta dihampuratur bener-bener minta dihampura piraku orang temun tengahbul kegamura sedangkan Allah yangbulkan ajaljal minta dihampura mainnya orang bangsa Jermak bisanedungan Ken mintapangampura batura guys men bener-er minta dihampur ukaulah ada dicagerkan eteta ajna teh

senopati tanaran ngajangngngeek jadi harita balik keraal balik jadi hiji Patih anu gagah senopati balik karena cirim Nanu asli cirim manak cirim cin tanaran anu memang senopati tanaran ngebogaan awak anu jangkung tur kasep barang harita mukade jadi manusa dua nana hariita nyolongkrong suut di hari Benraden Jabang Kalang Jabang Kalang di negara Jin mana disebut Naraden, tapi ada di negara manusia masih Jabang Kalang weh. Patih Tanaran, atau Nabi Sono Patih Tanaran, jeng Patih Aluba Alubi langsung deku. Ampun Gusti, yang ngakun semua bakal mengabak kos. Alah, mana Baliut gitu ya ngomong. Sumuhun aduh, gaulau gaya sami, ngakun semua pengabaktos kasalira Gusti, ampun kauula kali-kalii Kaula Hai ampun kaula okay, sarnya ngakin semak pengabaktosgus perantos jabal Kenih ke Kaula malih di cirim kaula jadi senopati tanaran seanaasng

punyanyang saturekngka gara-garaak sangh gitu masa gala keayaan dia tapi tempatan al rektarung terjadi sama berajama waku El pamor kanyawan jadipatiih aluba alubi jadi senopati tanaran jadi di manusia guys jadi senopati Dewi punyaraya hariita nangtung ningali generaden cabang Kalang jeng Kijambaya anu ini cirim monyet jeng cabang Kalang harilas balik dikalamansa Rehab Raja sumawaku ngarengpati alubipati alubi, katut jajaran para menteri nahta inikanagara ini kajjero istana pi ngayakenian kumaha seterus na danaran cabang Kalang merentken supaya diri nuturken kena aman tur ajaran agama Islam lalu di uh, am Kuca Bang Kalang Mitra kaum dangu sedayanya Hai Aina orang caturken katukang Hai kacaurken di Karaman Nagagorah Hai nagagorah anu Auna dipimpin kusibadu Hai ke percaya anak-anak kirojjali Hai sedangkan kiro Jalina anu memang ini piken Guguru kakibara dan ayat di alas jad sibadu harita anu Mimpin anak buah natulmimpin Pagurun karaman nag Borahbadu si anu kawilang gagah terus Sakti anu ampir serrwajeng menjadi guru nawaktu na kiro Jalican guru Dewi sibadu anak Anu diuk karita di korsi korsi kebesaranana korsi nu paragina kirojali. Lantaran ayuna mana nuna nungahenal kirojali. Lantaran kirojali anu memang ini. Ok harita si badu ngomong ke anak buahna. Sorana anu jelas handaruan terjauh jeng sorana kirojali anu jadi guru. Kasakb. anggota karaman naga cor urang auna ditingalken kukirojali teh kurang luwih tahuna jroning tilu tahun teh urang jarang keluara jroning tilu tahun urang jarang pisan ngaanya seta tekawilang lima kali tawa opat kali orang nganya anu Hartina jarang pisan orang linccakpiluran sappopoena orang latihan je latihan kumahaaka ilmu Ila Inggris pada ningkat ngomong memang selamat tiru tahun teh di kodong terus badu anuge ga ganti Kijali merupakan guru nah, waktu anu ditangtu kentur dibedakan kukirajali waktu harita bulan-bulan Ayeuna Kirojaali Anubaka Mulang kayu Pagurun Ilain kudu siap-siap Ayeak laining kurangan un kudun yangung ngumpulkan a perbekalan samabab orang perbekalan orangrang saya memang guys me me kurang lebihh 27 orang dibagi tilu ey. dibagi tilu supaya hasil namun cekir Haiguru initah bawa anggota maneh bawa golongan maneh ke daerah nubelah kulon sedangken maneh kurkab belah wetan jeung manehtah kuruka belah Kidul Hai usahaken tong ayatnu gagal Sha kira-kira ayat menyuurigaken Lewih Hlang Hai sabab aying temih harap lamun tempat urangkaraman naga corrah samme ayakirajali ke benangan tur di susul kujal majallma Jawara anu memang uh, jauh cengka kekuatan urang se beka ulang adange disaluain urang memang loba pisan jawara-jawara anu gagah Sakti jadi ku ma tuh lamun misalkan aya anu Jawarau kurang keperangan maling terus saya Jawakadangdang naku orang di angsonan gituwi sea-bisa kaj kabur sanajaneta u Wai maneh auna kurunju ke daerah belaki dulu an cek bejak et Kidul teh kasebut lemur gede anu loba pakaian anak loba gestang, tuh, harta bahan nanti harta banda namun salah sah hijmaheta benang kurang pi dua bulan ke hadep bisa uuran imah bisa kurang dipakai takut gitu na punya namakabeh Kudu siap-siap anak buahna naga corrah siap kataan Elmuna selama tilu tahun meenak di warah terus-terusan Ukibadu sanajanmagebadu teh mengepakencalmak kepercayaan Kirojali Elmuna anu ampir serwajeng Kirojjali tapi ayenakirajali anu ini terus ke guru na, kaki bahan jadi guru nahnya tanu ayat di alas jati Nuang namun na. dibanding-bandingkan nama ilmubadu mual ayasa tungtung kukun kijali sebab ki Jali nugas kawasa Aji nagara rangkeng mungkin na. jelas Aji nagara rangkeng anu jadi angkahan ki Jali mampu ngaruh kencekk par bahasana gunung an nggak curuk sangpu Kimah sibadu haritos mana enakuna magtara ke mana-mana awak mana ogebeki pinuku karisma sebabbadu oge terus terus ke nga jalankan latihan anak serangan ilmu elmu anu memangcan uh, dipililik karitakapkubadu ilmuelmu kibadu be nama wa bekisakti beki gagah wabadu teh étant anak buahna ogeerua anu auna ke siap-siap nyiapkin pakaranjang bawa ngasah bedo jeng sangat jaban supayakek dina waktu na tekuduriwu Dewi langsung tinggal ara ini waktu anu nyerelek kabuki putih selama 27 orangrang dibagi tilu kebelah wetan kebelah kulon jeng kabelah kalerna piken untuk nyambangan lemmur-lembur anu memang kasup lem anu gede tapi lembur anu detik mag diaupan kemana nama namakerpasukan karenamanga corrah nengan harta dijallma- Jamanan khusus jalmaan Bengar unikganggu anu mata karena naga corrah Matara benang sabab khusus ke tempat-tempat anu mu mucakil, pi pinterna kira encolah. Lumun karaman lain mah. Sakur nu kasupan ek nu kumaha nu Tapi karena gak corah man. Jeng tarat jarang. Kapi kampungan tiba hula oge ker ayak kiro jali oge. Lumun kus beak we. Dah nana, nana kakara ngabrul ke kampung neangan. Tapi salagi ayah persiapan mah. Maranehan anak oge dah ngukut. Model me, model sapi, model, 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 model naon teh ngararukut etateh. sekali nga jukak kota lumayan gede duit Nah pakai itu pakai yuk jadi lemun ner-bener BKken bahan Kakara pasukan kiro jali anu gara-raga turun kassoor teh pasukankaraman ga corrah Kakara ngeranya tapi lemuran tapi khusus kajallma-jalma anu memang bengar turka tinggali di sama Mena guys di seperti Dina waktu harita pada 1000 8 urang hari Tangerannya tur an rekmakud kampung Eta kampung teh anu disebut kampung Kiara an mana di kampung Kiara tema merupakan Kaung anu luba kelibuk segala ayah Kaung Anuhar penduduk saja behar teh luba pengusaha pengusaha siapa juragan-jun -juragan di Kampung etak para anggota Karaman anupan urang anuge samamakta kurang dipimpi kuki getok hari tak kekurubutan dijaran sattapak dinikayan peting Temawa lampu temawa obor naon nanti nyiriken Harita tilupan urang teh menenak ugara romong Lumpang gara rancang naangetok karitapok ngomong kanak buahnak be urin sang ayat di sisi lem KaakaB barudak KaakaB anggota Karaman sakku maha anu dioomken nyaya tanahku guru urang. yen uranguna teh jelas aspek asub kapunguran anu, e. anu omkengururangbadu ki lamunsa kira-kira A ngahalangan tuh berat orang lebihwi ulah ada ulah ngalawan kajjenting u Wa mening orang kabur masing-masing ulah nunggulahaha kabur tapi ulah pakai jalan anu biasa supaya jejak orangrang teh memang tikat tempok supaya teka Pani sabab lamunngkapangi bakalbarabaken soal guru urang anu utamanya tankirarojali memang can aya canak datang apa gurun orang si siap Ayu nama auna urang dan cepan sok bagi dua manehnuatan kan itu dewek auna ke belakang tanahi

mah pisoh jengpang Bamad anu memang upu eta lemur hijikolot anu memang sanajan memang tersakti tegagah tapi boga pengti anu lumayan hebat ran Maria Hai anu memangkerare tapi Galisahikan tiga jauhan kadang seorang anjing anu ngejegugu

ah terus na ketengah Imah ranti barya nyiici kencaiot minum meninggallah kelak-nekeranreka kamar aneh jadi ba angkatna Mbah amad jeng maoh teka denge patu-patuk acan lmuka denge tekur sora nga panan nawek sare anak tibra kalau dibarennganku ngaukna sora tina irung tapi lain kerek Ah, si abang besar si maiso besar yang meniti beranak ranan. Beranak capek tadi kasawa. Uh, ah, uh, ayin itu bisa sare kijing upi tunuhun deh. Cek ranti baria. Ranti baria. Kali tak ada Barang kerki itu kadangnya protek. Ranti baria ngadengnya. Dahan anu katincak. Rarangkeng anu katincak.

sana jangan nobros kena bilik tapi ranti baria tu mata rusak kena bilik. Coba beranti baria cek paribasa nak bisa keluar tina sela-sela anu laluti. Awak kena anu gus pinu aji kasakten warisan anu jadi bapa Jelas tengah saya ken karanti baria pikan keluar tina naon lah. Ranti baria anu nangtung mancuh di buruan tina satu kangen rung uh, kekembangan anu ayah dirinya. aria beri dengdekdek-ne -deng atas so an tinggal red namanya jelasan kurang tapi zaman jalma biasa mata itu nge. malah mata denganan nanti ngagura aji Kasakan disebut Sabda pan jeli jadi awas sanajan karena jarak aneh jauh cek pari basaana ccak gerak gogek pastikadang diri barat ucing panon anu mancorong Keranti Bararia tubuh nanti bisa nggak

Anu maksud natin tanjuk teh nuduh kaima-imah anu di cirian anu memang kasebut jauhinya memang ayaah hiji imah anu tinggal agrnganmah teh anu kasebut HajiPI hari Hajikenangan beas anu sok nga jualan beas gudang beas warga oge ngajual beas teh tentang KjiPI sebutkan Jalma Benngka di kampmpung Kiara jeung ayah dari uh, juragan-juraga Ulainina anu sokan hasil bumiatan hari barang lebihtin Haji Hajilma sabab diman Haji, Haji aya dua jalma anu memangare nukir nga jaga di haripun

Atau dua JaH di tengara dua arah anu bedaok padahalama teori supaya etajaludduaan bisa ditalukan di tempat anu Sunyi antarapi di tempat anu halma anu di Malik langsung ja ngomong haanyalma <laughs> oh, langsung nyerang kasat nanti ke penjaga anu memang eta penjaga teman rupa genjawara curilat atau pugoe penjaga menikat teriwas nakaranan sebab itu disangka eta jalan mati juga terek nemalan tapi langsung nyerang atau pugu penjaga ini tengah kiwarkan awak tapi lemah lenteran gerakan musuh kacira bisa gancang nak nangkap cedak hari karena perubahan dana nah. yuk keduk des iya eta penjaga langsung Munur tukang sabar lengkah,

uh, oh, karaman di pasukan Maranehanana. Gus boga akal masing-masing. Ayo ah. aku panjuh, kurang kasih panjuh rawe, kasih panjuh kang. Tapi hehe, saya pantun Waduh, coba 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 Buruan kamu karena buruan. Kita panto para pekaraman naga corah teh hari tak usaha pikir ngebongkareta panto teung sililah ceklak harita panto muka dibongkar paksa haritamakai senjata maranehan-anak an sok biasa pakai ngebongkar imah ataungebongkar jalasekngebongkar pan itu pedal jatiuki barang are ngalegkahken suukuungan beletak haritakerasa karena bitis ayaah anu nggak beletak menikta dinakraan lir ibarat ayam nggak balai dog, barang keletrak teh hal itu ningali, mengrupakan hiji batu letik, anu nggak anu di nuk benangkus. balai dog nanya tahu batu menikot ngurunyut nakaranan sebab batu anu nggak jelas makai tanaga lapisan anu hebat, ya dau, alah, ih, uh, baledog balai dogai, cuketa jalan memberi ngaharewas kurang aja, sanya. anu hari tak tingra reret,

Reknya kekula, kula no nun hanya ke anjin sah anjin. Kunaan makai jengrek ngobong Etawa juragan pengi. Hm? Kurang ajar sih ya. Maka jeng nanya segala rupa kain. Curilat. Eta salah seorang yang curelat harita. Nuh no maksud rek. newak eta aww. Nuh no kenang tung mancu Dina netang tungan ana. Tapi barang hari rek ngaliwat eta aww gesak kole Harita hari tengah gedor dadana lebih. No Gancang eta awewe gerakan tibatan batan nu no tadi luncak. Hiu gedug das Bangkiung. Ada. Atau jalan Bang bangkiung bari nyengir lantaran dadana nu karasa enek nekeranan. Anu opatan harita langsung tinggal eret. Re Tumi cendri kesempatan anu opatan si ganurek nyerang. Anas. Uh, nyiranti baria harita gis taki-taki. Jorelat! Hey, Jorelat! Jorelat! Anu opatan gis uwe uh, tina tempat. Nah. Harita ngacurilat aji nga -gun ajikin kancana tangtuna. Sebab gerakan anu kacirabisan uh, oh, gancang.

Rejat atau Eta Jalma langsung sungguh mana karaman deh, mana karaman deh. Eta mau beri celang celang. Gak ya karaman kan terus mah, terus mah mang. Oh, neng. cek ranti cek Eta Jalma anu jagat apa alun. Yen et, Eta Rantibaria. neng nuju naon di dia. Mang tadi tepu gaya Jal anu opatan kan dia mang. Tapi alhamdulillah. halan dilihat terus anak langkat terus kalah bur mang. Oh, tarung sarung neng. Ya gitu mang.

daripada ngalilakeun mending kabur. Tah ayeuna tetap urang kudu menang buruan euy, kudu menang ranyahan ye. Di dieu aya hiji dey, juragan anu memang bener-bener bengar. Tadi imana juragan teh memang terhasil. hasil. Tah Orang. ayeuna urang kai mana, Haji Sarkawi euy. Haji Sarkawi Nya. Waduh, Haji Sarkawi mah jigan mah loba pengawalna, um. Pokoknya masalah pengawal gampang. Muasa balap pengantin, nah, ayo. Anu opatan harita tak ngejuk-juk Mahaji Sarkawi anu memang rada jauh di Juragan P.I. Katingali di Haji Juragan di, Imah Haji Sarkawi aya opat penjaga anu sama akta aku pekarang nah. Curilat. Katingali di pasukan karaman hari tengah curilat. mancing supaya ada jalman opatan

punya pioro kaya barang hari tengah kiwar ka musuh hari tengahgah planting karenaapa uh, ke kamplongeta musuh an gedor hiuk anu, Hiu anu hari tengah an hari nyabut bad disangkan kajjalman lebihan barangdopi karena awakna sak lebat pilang hari tadi cepeng disentk sedangken

kapiuhan didinya di tempat hari tepat tumpang tini. Yaitu dari jalan duaan tadi. Gus kapancing cingku anak? jauh nasibna kawas jalan manu duaan babaturan anak teh. kumpul opatan anak hari tas kawas tadi we jurus nama nyongkel. Berai hari tapan to muka. Sanggup saya dijerok ketingali. Haji Sarkawi anu memang hudang tengah peting. Anu maksudnya rekat cair. nuttingcurilat di tengah Imah hariita Haji sarkawi panasaran Nusa terusnya nyamburken barang harita tinggaliku para karamancurilat karena parakaraman haritanuduaan hari nyamburkanjijar kasihjar kasarkawi hari tadi k lenger Haji Sarkawi langsung legar sedangkan anu doaani langsung asup ke kamarna Haji Sarkawi an di mana di tempat harta tangtunya tinggal pemajikan anak gebrak harita pant kamar muka pemajikan be kauken antara ayah angin ti luar Kange rasasa karena awakna tiris naanan kulia barang kuliat bentak harita ningali jalanutting berega opatan atau pugo barang ngarek ngoce harita lengan serasa orangrangna buru-buru harita notok pemajikan anak lenger pemajikan anak haritengah lenger nusa terus nah aksinak didinya benang Sakab harta kekayaan hajicar kasih anu aya non teh Haji sarkawi nuaya didinya di kamar Nah di bangkat kabeh dibawa jadi saya sakun saya tiketik acan duit perhiasan jeng saja bana nuai di kamartengah segitu sako lebat tekung sim setengah tekungsi se separa pac jam atau 10 menit Jalma maknu opatan hari tegis ngari les Ting kemana ting jorelat Ini mawa hasil anu mucakil Sedangkan isuk-isuk na Sararea Kabeh genjeleng Yen di kebon katingali di imah haji jarkasi ayah nu agak duaan anu dianggapna na mayit Sararea mu ngadeketan kan ayah hiji tua kampung anu memang ngadeketan Ayah naon, kita ayah naon. Itu tua kampung aduh. Jika nama ayah nu korban yo. A inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Saat tetenya. Jika nama penjaga na Haji Sarkawi. Astagfirullahaladzim. Cikan orang deketan atau? Tua kampung hari tengah deketan. Terus terus nama riksa kedua jalan nuker kerengalempreh tu sik tu malik. Barang kerik dibukaken ku waji sarkasi tapi ngapan ke Alhamdulillah masih kenek hirup tapi oi, tapi kunal untuk bisa Malik itu bisa usiknya tua kampung an memang tuh pengalaman bidang kelas gitu ojal langsung diamankan dibawa karena terlasmakna Haji sarkawi sararia ngerasa bingung siapa pantoan walongongo

tua kampung oke okay, ngerasa kaget sebab pemajikan oke okay, sarua anu ngalempreh teh usik usik aduh kumah uh, ya teh Eh, coba tuh pak uh, kasih aki bejakin ya uh, kasih abah pak aman ohnya jika tuh jung bejakin ke pak aman atau berbat jalan masa urang harita ngebejakan ke pak aman pak aman kebenaran isu isu kersarapan. sarapan jung sekeluarga na maiso pak aman oke okay, uh, Ranti Baria. Assalamualaikum, assalamualaikum. Ada yang di luar menikot perurus suhana keranan. Waalaikumsalam. Di Ranti Baria hari tanya malam. Uh, neng, uh, apa ya? Uh, ayah mang. Eh uh, Pugu ge ayah kejantan neng. Ranti Baria nanti. Kejantan nawan gitu mang. Eh uh, uh, itu abah nu pasti terangan mah. Itu uh, di keluarga na. Uh, hajihaji keluar haji, haji. haji sah uh, haji sarkawi uh, itu teti, teti uh, Abah Abahngiya naon ran uh, ya uh, itu surna ya kajjan tenan nah sok naon kejadian naon man naon ite. diubah itu di bumi na haji sar haji sar kawi terus saya kacan tanah jika nama sama bekat tinggal di haji sar kawi tengap ngap tapi bentar bentar nama tapi itu nemalan dan usik tu usik pemajikan anak itu di anak buah anak opat anak kisar wak itu astagfirullahaladzim kuna oncena gitunya abah <tunyata> aku matu berapa bekat tinggal orang tinggal di Iya, nya tuh. Eh, uh, isha isha yang naon itu menisok naon nah, teriari wakil isok isok, isok, isok nete.

hariita ararinnit ngajujug Kaimahna siabauka tinggalali harita dimahnya manutt kecil pisan loba anak warga orang dinya ngan kedah hanya kal waktu stand kajung se <tuh -tuh>